Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi nikmatil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Bismillahirrahmanirrahim. Wasadisuha iktidalun walau binaklin alal mu'tamad wa yatahakoku bi'audin ba'da ruku'i libad'in li'an ya'uda lima kana alaihi qabla ruku'ihi qo'iman kana au qo'idan walau saka fi itmamihi ada ilaihi ghairu makmumin fauron wujuban wa ila batalat salatuhu wal makmumu ayatiya bi rakatin ba'da salami imamihi wasunah. Urang ngajengkeun deui kana hanca urang bina ilmu fikih kararesan ayeuna teh bade nyarioskeun nyaeta rukun anu salajengna, rukun anu kagenep dina urang ngalaksanakeun salat. Naon rukunna teh? Nyaeta wasadisuha al-i'tidalu, ari anu kagenepna teh nyaeta urang kedah ngalaksanakeun, kedah midamal kana anu namina iktidal. Walau finaplin soksanaos eta ayana iktidal teh dina ngalakonan sholat sunat alal mu'tamad, netepan kana kaol anu diunggulkeun. Wayatahakoku sarnyata ieu iktidal teh bi'audin ba'da ruku, nyaeta ku balik deui saparantosna ruku. Anu namina iktidal teh sanah nyaeta urang uwih deui tina saparantos urang ngalaksanakeun ruku. Janten uwih deui teh kawitna sataacan ruku naon? Ngadegnya, ah ngadeg. Terasa ruku kahanap tah iktidal teh uih deui ka asal tah kitu. Sok sanaos ieu teh dina netepan sunat. Eta nama uih nama kawitna netepanana sambil tatihnya, sambil tatih uih deui kana tapi upami netepan sunat painten bilih ayeuna nuju calik ngalaksanakeun teh sambil calik uih deui kana calik. Manawi posisina teh gerakanana eta sapertoskeun tadi weh keun nuju tadi kumaha posisi panangan posisi ayeuna ieu anggota sadayana teh kitu. Manawi aya nu uwih deui teh ka dieu tah. Geuningnya sami Allahu liman hamidah geuningnya. Dan di dieu na ge uwih deui ka asal. Kitu. Uwih deui ka asal. Kitu aya deui nu ngarumboykeun ka handap kitu. Ieu mah ngamana anu rupi-rupi kitu nya. Nu ka handap anu biasa mah kitu nya di dieu mah guyubna ka handapnya. Sami Allahu liman hamidah gitu. Nah, kahanap nah, ari simkuring mah nu eta ka dieu uihna teh kitu tah. Kitu. Uih deui dah ka asal. Upami asal kan kieu abdi teh kitu nya. Kitu. Tah upami di Mekah mah seueur anu natepan teh rupi-rupi anu kieu nya. Aya nu ka dieu wae kitu nya. Uih deui ka dieu. Aya nu ka dieu anu kieu wae kitu nya. Rupi-rupi anu kieu wae dan teh sunah kitu. Gitu, ayo kali manawi uih nate kadieu deui we gitu. Uih nate gitu.
Nah, ya uih deui saparadosna urang ruku kieu teh uih deui sami Allah liwat hamidah seseueurna mah galibna kieu galibna teh. Kan kada kieu aja engke batal gitu. Nah, upami misalkan kumaha ari abdi, abdi mah da uihna sateacana kieu gitu. Dan misalkan sami Allahu liman hamidah uih deui ka dieu gitu. Gitu. Da uih deui kana asal gitu. Di dieuna oge disebutkeun di audin ba'da ruku'i libad'in. Ku uih deui saparantosna ruku kana awal deui. Tu karena awal kita hati ini. Teraskan. Walau saka sarang lamun mang mang eta si jalma fi itmamihi dina nyampurna kenana itidal ada ilaihi guairu makmumin salianti makmum. Tah misalkan orang teh janten imam misalkan uih deui karena itidal atau nabi ngalakonan itidal lajang weh dina manah teh aya kamang-mangan ragu-ragu da biasana upami ngalaksanakeun itidal mah asa sajorelatnya seuna teh sami Allah liman hamidah balanjang weh kahanapan kitu nya kaum dina tarawih mah geuning kitu teh kumaha cenah lamun aya kamang-mangan ieu teh sampurna henteu jadinya. Sampurna henteu dina midama urang eta itidal teh ta salianti makmum berarti imam sareng munfarid nah nya eta mah kedah uih deui kitu ada ilahi gairu makmum fauron wujuban wa ila batalat salatuhu maka upami teu uih deui teh batal salatna conto sapertos kumaha misalkan sami Allahu liman hamidah terakhir kahanap Allahu akbar katanya langsung kahanap pas kahanap kieu aduh namanya teh sampurna teh acang aya mangmang aya ragu-ragu dina manah teh ieu teh sampurna teu itidal teh maka wajib uih deui ka luhur gitu da biasana kieu nu saseringna teh acan dugi ieu ka luhur masih keneh goyang upami insyaallah kapayonnya anu namina ayeuna tumaninah teh riren sabada robah janten aya jeda heula aya jeda sabadana robah ku kinten-kinten ngawaskeun subhanallah janten calik weh misalkeun sami Allahu liman hamidah teh cing kieu tata teh tos kalabatkeun kana tumanina upami misalkeun goyang keneh kieu mah eta teh acan tumanina kitu nya komo pananganna kikieun keneh mah kitu teh teh acan tumanina kitu margi teh acan jeda teh acan calik si anggota badan urang teh kitu upami teh acan calik eta teh acan kalabatkeun kana urang kengeng midamel kana eta itidal. Tah upami misalkan kanap deui teh aya we ragu-ragu lamun eta cenah sampurna teh acanna tah wajib upami salatna nyarira atanah di janten imam uih deui ka luhur kitu tah uih deui ti dieu teh uih deui ka luhur kana itidal gitu salajeng ka hanap weh gitu tah kumaha upami makmum upami makmum mah cenah eta mah turut weh ka imam. Tapi aya syarat sapalantosna beres eta nu makmum mah kedah namihan deui sarokaat. Nah, misalkeun urang janten makmum nya, janten makmum pastisan janten makmum teh aya ragu-ragu nembet teh itidal urang teh sampurna teh acan. Aya ragu-ragu kitu nya. Aduh, ieu kumaha nya? Tah eta mah sok weh ngiring sareng imam teraskeun. Tapi aya kewajiban kedah namihan sarokaat deui sapalantos teh gitu. Gitu. Manawi ieu rada riskanya sering terjadi gitu
insya Allah lah, mudah-mudahan ke kapain mantap rodusuhannya itu dina itidal deh sat wah kana teh kan darukun eta nya midamel rukun ke gara aya awasanana sapalih di dieu wa yasanu sareng disunatkeun naon aya kula yen ngadua atana pingaos firqihi dina ngangkatkeun eta urang ngangkat teh ka luhur dina itidal teh minaruku tinaruku naon senawasanata teh nyata sami Allahu liman hamidah ieu kanggo saha pikeun sadayana kade cing emut kamari urang teh natepan nyarira ngaoskeun sami Allahu liman hamidah orang oge ngamakmum sami ngaoskeun sami Allahu liman hamidah orang janten imam sami ngaoskeun sami Allahu liman hamidah kamari aya mubaliknya orang teh janten mubalik cenah ngaoskeun deui sami Allahu liman hamidah sadayana teh ngaoskeun sami Allahu liman hamidah mung aya perbentenanana upami janten makmum suantena dialonkeun gitu henteu tarik gitu upami janten ayeuna imam atanapi mubalig salat teang kamari carioskeun nya eta mah disunatkeun kedah narikeun kana awasanana gitu nya gitu. Orang jantan mamum sok ngawas eta sami Allah liman hamidah alhamdulillah pilih henteu aya nu henteu bu langsung ukuranna teh aya nu kantos naroskeun eta teh ukuranna teh standar ilmuna teh cenah di Mekah ge kitu geuningan sami Allah liman hamidah Robbana walakal hamdu teras ya, tersami Allah dola cenah gitu nya. Nah, seseueuna aya di palih ditu mah kitu nya, eta teh teu ngaoskeun sami Allah. Sadayana teh kitu da ukuranana nya. Alhamdulillah urang mah di dieu sami Allah liman hamidah. Pas sareng ilmu na oge kedah kitu. Liannahu karena eta ngaoskeun sami Allahu liman hamidah teh dikrun intikoli eta teh zikir intikol. Naon sebabkeun zikir intikol teh nyaeta zikir pindah tina padamelan rukun hiji kana rukun anu sanesna. Janten zikir intikol teh aya dua. Hiji ngaoskeun Allahu Akbar. Kadua ngawaskeun sami Allahu liman hamidah. Upami sami Allahu liman hamidah mah tempatna mung hijinya tina ruku kana itidal. Tah sadayana mah nganggo Allahu Akbar katanya. Bade ruku Allahu Akbar. Teras ka handap deui bade sujud Allahu Akbar. Tina sujud kana calik Allahu Akbar eta teh namina dikir intikol pilah tina rukun hiji kana rukun anu sanisna patokanana dina nalika pilahna eta mah aya perbentenanana nya antawis takbiratul ihram nu Allahu Akbar pertama teh nya eta mah sareng-sareng ngangkat Allahu Akbar pas bareng teh sami di dieu. Nah eta mah upami anu sanes mah ukuranana sanes ngangkat panangan tapi dina nalika pinahna ah urang contoh teh nya misalkeun bade kahanap yeuna mah teu acan hetang yeuna mah tampil amana ka dieu baru Allahu Akbar ah kitu pas ngalihna yeuna mah misalkeun Allahu Akbar. Nah, janten ya nu dihatangna dina ngalihna, sanis dina ngangkatna. Nah, benten sareng tadinya sareng takbiratul ihram. Upami takbiratul ihram leres Allahu Akbar.
logika beres eta mah hetanganana ngangkat penangan upami ieu mah perpindahanana misalkeun ngangkat teu Allah bisa Allah tah kitu misalkeun dilamatkeun imahnya dilamatkeun contoh Allahu Akbar ge teh sami Allahu liman hamidah ieu teh kan cenggal tuh ieu mah kan henteu ya. Ah ieu mah henteu geus sok cepi padatangkeun sami Allahu liman hamidah tuh kan ieu mah masihkeun kali ieu tuh kan kitu nya kados teh insyaallah nya insyaallah janten teu kieu sami Allahu liman hamidah teu kitu perhitanganana ya atau lebih nukahana bisa kieu sami Allahu liman hamidah teu kitu perhitanganana tapi cengkatna pada tangannya seperti itu sami Allahu liman hamidah ah gitu ya atau lebih kali ke anak tak perhitangan inti kona disebabkan inti oh kami sujud sami ah kamu kami sujud pada ayat ngangkat pandangan ya langsung me Allahu Akbar oh langsung Allahu Akbar jantan perhitangan anak kalis ngangkat panangan kali utama waktu santung harus mungkin lihat waktu sana kita kaosnya orang lajeng kendai wa ayakula sareng deui yen ngaos badan ti sobin saparantosna ajeg lil itidal karena arah-arah urang midamel itidal naon cenah awasanana teh robana lakal hamdu mil usamawati wal ardugika mil usamawati wal alamil umasitamin syai'in ba'du tu panjang geuningannya panjang manawi nu kekarepekan ka dieu kinten-kinten ngaraos teh eta aduh mah naroskeun aos teh ngaos teh ieu alhamdulillah mun naroskeun alhamdulillah upami di aoskeun mah abdi mah ieu bili we si udon ka payonana mun asa ganjang-ganjang teuing kitu nya aosana lagi geulanya upami di aoskeun mana nembe teh Robana lakal hamdu mil usamawati wa mil ladri wa mil umasyita min syai'in ba'du tuh sakitu langkung ada yang makan ayah sami Allah di mana bidah Allahu Akbar awas tuh gitunya tak gitunya tak usahakan usahakan anu parantos urang uninga karena awasanana atami karena pada malanana ulah dikantungkan margi naon anu namina namih-namih katakuan teh ieu sanes dina perkawis anu wajib katawisna teh nyaeta dina perkawis anu sunat upami pasunatan namihan berarti ciri katakuanna teh namihan kitu upami disipatan wah da ieu mah sunat wah ieu mah da sunat berarti katakuan urang teh ngirangan tah dina namihan oge tah cantang kos ningkat gitu pan tujuan ibadah teh ningkatkeun kana katakwaan kitu mah nya ningkatkeun kana katakwaan tah namihan oge teh acan gitu bojeng-bojeng ayeuna ningkatkeun kana takwa gitu namihan oge teh acan tah kumaha geus sakitu ah urang teh ieu teh sanatas apal da ieu ulah dikantunkeun cobian ku urang teras we ieu teh ulah dikirangan sapados naon minimal henteu urang ngirangan katakuan urang ai takwa teh kan midamel nya midamel anu diparentah sami dina pikih ge diparentah urang ngaoskeun ieu angos wayahna kitu ku urang sapados namihan kana katakuan urang misalkeun ayeuna aya awasan ieu naoskeun ku urang teh nami kitu nya ah salit deui
wa an yajida sareng deuh yen nambihan man si jalma maro anu parantos kalangkung man tiasa kana doanya kana dikir. Naon dikirna teh alhasanai satrasna. Tuh dina tadi teh robana walakal hamdu mil usama wati wa mil al-ardi wa mil umasyita misain badu sunat cena ditamihan bahaya diri. Naon cena awasanana taurang awasnya ahlasanai wal majdi ahaku makolal abdu wa kuluna laka agun la mania lima antoita wala mutia lima manata wala yanpa'u dal jadi mingkal jad sakitu panambihna teh tuh upami bademah mangga tiasa ditambihan dikirna oge saya upami ninggalkan hartosna mabuhin teh mada dihartikasikan salitnya terang tinggal gananya. La mania henteu aya anu nyegah lima kana perkara atau ita anu parantos dipasikeun ku Gusti Allah ka anjeun doana. Janten moal aya hiji perkara oge anu matak nyegah kana naon-naon anu ku Allah dipaparinkeun ka anjeun. Misalkeun manusia, jin, malaikat sadayana teh ngadoa supaya ulah sumping rizki teh ka urangnya tapi upami ku Allah dikersakeun mah malah nu nyegah cenah kitu nya hebat tuh sedane kabita tuh ya jelaskeun wala mutia lima manata sareng deuih moal aya anu bakal maparinan ka urang sadayana jalmi jin malaikat saupami ku Allah dicegah kumaha sadayana malaikat sadayana jin sadayana manusia sadayana misalkeun ngadoa cing dipaparinan urang teh rezeki ku Gusti Allah tapi upami ku Gusti Allah harita moal dipaparinan mah moal rugi tah doa teh milih baryogi tah. Lima manata walayan pangu sada moal matak ngamanfaatkeun. Wah, moal aya mangfaatna doa-doa urang sadayana. Jadi ikhtiar-ikhtiar makhluk teh nya anu ka urang misalkeun bakal nyegah si eta masna ulah ulah maju usahana sadunya kitu nya. Moal aya mangfaatna upami parantos balo dikersakeun. Lah kitu eusina teh. Margi naon dal jadi mingkal jad nya kangge sadidinten mangga sakit teh cekapnya wasuna salajengna wa kunutun sareng kunut pi subhi dina salat subuh sareng sunat nyaeta urang ngaoskeun kunut dina salat subuh insyaallah kapayun urang carioskeun. Cekap sakitu wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.